Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing kasadayana siswa siswi SMK Teknologi. Urang tiasa kersa pendak deui nya di pangajaran anu ayeuna pangajaran K5 tepatna dina pangajaran basa Sunda. Kapungkur urang entos ngabahas di minggu atanapi sasi sanes-sanesnya minggon kamari nya urang ngabahas ngeunaan biografi. Tos tugasna tos dipasihkeun teras pamianu teu acan mangga sok ti ayeuna udag tugasna nya pami misalan teu ngerjakeun wayahna nilaina kosong. Tah dina pangajaran anu ayeuna urang di dieu bakal ngadiskusikeun sasarengan ngeunaan hiji pamohalan ngeunaan aksara Sunda. Nah, dina wangun aksara Sunda ieu kin aya khususna tujuan pembelajaran. Naon sih, Pak, gunana urang diajar aksara Sunda? Nah, tujuanana hiji urang sanaos urang Sunda nya sadayana anu kawengku di tatar Parahyangan, tatar Jawa Barat pasti bahasa Sunda nya gitu. Bahasa pengantarna tanapi saur bahasa deungeunna mangan first language acquisition na gitu. Nah, di dieu urang titenan ngeunaan aksara Sunda eta tujuan kahijina ngenalkeun aksara Sunda, kadua urang bakal ningali naon sih anu disebutna aksara Sunda, teras dugi ka naon, dugi ka kin akhirna hidup tiasa ngaaplikasikeun nyieun kalimat-kalimat dina wangun aksara Sunda. Anu kumaha aksara Sunda teh? Iya ya. Pak, aya aksara Sunda teh anu kumaha anu tulisanana sapertos nyareos kieu kitu bahasa Sunda tapi kumaha? Benten deui nya. Aya aksara Sunda mah aya simbol-simbolna gitu. Iya ya patula patalina sareng naon? Sareng aksara-aksara kawas Jawa kuno gitu. Bahasa-bahasa nya buhun lah gitu. Nya. Nah, sadajan urang titenan ngeunaan aksara Sunda ieu tong hilap absen di YouTube channel nya. Absen anu kahiji nu pentingna sangkankeun ku Bapa dicatet kehadiranana. Teras anu kadua oge tong hilap kedah absen kin pas ngerjakeun tugas gitu. Tah satajan urang ngawitan ngeunaan pembahasan atarapi pangajaran dinten ayeuna urang sasarengan ngadoa heula mugia dilancarkeun dina pembelajaranana sanaos ayeuna masih pembelajaran BDR tetap semangatnya kedah semangat terus jaga kesehatanana entong seueur naon nya entong seueur rupa nu aneh lah kitu nya stay health cek paribasa teh mah nya terus jauhan penyakit nya mudah-mudahan kapayeuna urang tiasa tepung di sakolahan gitu. Mangga urang sasarangan dina satu acan pangajaran ieu urang ngadoa heula mugia dilancarkeun. Doa mangga. Loh. Tah aksara Sunda cik naon aya aksara Sunda? Nah, di dieu Bapak bakal dijelaskeun ngeunaan aksara Sundana. Kunaon sih aksara Sunda? Di dieu mengapa aksara Sunda cek bahasa Indonesia namanya. Jadi aksara Sunda teh batas prasejarah sejarah aksara telah berperan mempercepat kemajuan peradaban manusia. Maksudna naon? Dengan bahasa yang anu tadina gitu nya, anu tadina baheula saurna teh baheula bahasa teh tacan aya tah ayeuna entos muncul bahasa maka naon nya peradaban manusia teh langkung maju deui. Intina eta simbol kamajuan. Nah, teras ieu nya bahasa Sunda kunaon bahasa Sunda aya di SMK. Nah, di SMK mah pada urang teh kedah fokus diajarkan kejuruanana sanaos kitu oge bahasa Sunda teh kedah wajib. Kusabab naon? Kusabab urang aya hirupna di tatar Sunda. Tah, jadi aya di Perda nomor genep tahun 1986 ngeunaan bahasa sastra jeung aksara Sunda. Teras
aya oge di Perda nomor 5 tahun 2003 tentang pelestarian dan pembinaan bahasa, sastra dan aksara Sunda di instansi pendidikan. Gitu. Jadi wajib perilaku orang Sunda henteu naon nya teu apal kana bahasa buhun kapungkurna gitu. Orang Sunda orang kedah ngalestarikeun saha deui anu arek ngalestarikeun selain naon selain ti orang Sunda nanya gitu nya. Nah terus salajengna aksara-aksara anu pernah digunakeun contohna aya aksara Palawa, Jawa kuna, Sunda kuna, Arapegon, Cacarakan, Latin oge nu sejenna nu kumaha urang titenan hiji-hiji. Aya aksara Palawa teh bentukna kos kieu simbol-simbolna gitu. Ieu anu digunakeun zaman baheula sateu acan huruf-huruf alfabet nu ayeuna muncul. Tah kapungkur mah nggunakeun simbol-simbol kieu gitu. Jadi simbol-simbol ieu teh tah ieu bukti fisikna ditemukeun di arca-arca terus aya tinu lembaran-lembaran kapungkur mah nya nulis di naon teh di kertasna ge lain kertas jiga ayeuna hidupnya alus kertasna ai kapungkur mah tinu kertas ti naon kulit pohon geuning nya tanapi ti tilas kulitna sato oge nu saeuna gitu. Tanapi di patung-patung di arca-arca tiasa kapendakan kos kieu. Gitu. Tah itu contohna aksara Pallawan nu aya di prasasti Ciaruteun. Gitu. Terus aksara Jawa tah ieu Jawa kuna ya. Kos kieu simbol-simbolna. Terus Pak urang diajaran kos kieu urang mah bakal fokusna diajarna karena naon aksara Sundana gitu. Nah, aksara Jawa kuno itu terdapat di mana? Di arca persembahan nu kos kumaha cenah tah nu kos kieu. Aya simbol-simbolna huruf-hurufna kos kieu. Lamun mun hidup resep kitu nya naliti tinu gaya bahasa-bahasa kos kieu tah sok perdalam eta. Nya bisa janten arkeolog atanapi yo naon jurusan bahasa gitu nya Pak aya tuh jurusan bahasa ieu nya henteu maksana teh biasana ieu mah aya patula patalina sareng jurusan sejarah gitu nya. Nah terus urang salajengna deui urang teu fokus kana eta tah urang bakal fokusna ka huruf aksara Sunda ieu. Di luhurna aya a i u e o na aya tong salah aya a i u e o gitu. Terus aya kaca tapaya raga jada dan seterusna tah eta teh anu kurang bakal titenan hiji-hiji sangkan hidup kudah apal kin nya ngadamel nama nami nya nami hidup di naon dina wangun bahasa aksara Sunda ieu gitu ngaya simbol tentu gitu. Nu kasumaha cenah tah ieu prasasti contohna anu dilebetna aya aksara Sundana Sunda kuno. Aya prasasti naon aksara Sunda kuno terdapat pada Piagam Kabantenan. Ieu contohna ieu prasasti gitu nya. Nah terus ieu mah urang skip wae. Nah ieu contohna aya aksara Cacarakan ieu urang skip wae punten. Ieu contoh aksara Arapegon dina wangun Babat Banten sami sapertos tulisan-tulisan Arab gitu. Disebutna aksara Arapegon. Nah terus aksara Sunda janten aksara Sunda teh ngandung sifat logosilabik anu naon maksudna logosilabik teh sistem tulisan nu ngagunakeun hiji lambang kangge hiji suku kata. Janten suku kata teh ngangge lambang. Tah lambang eta anu kudu hidup dititenan atawi diapalkeun. Sangkan naon? Sangkan mungkin tiasa nyusun kalimat-kalimatna. Sapertos hidup ngapalkeun alfabet A dugi ka Z. Nah, upami misalna tos apal A dugi ka Z, hidup bakal naon? Saur paos teh mah tiasa nyusun kalimat-kalimatna. Tah ieu ge sami. Hidup apalkeun bentuk-bentukna, terus upami tos apal bentuk-bentukna, hidup tiasa nyusun kalimat-kalimatna ngangge aksara Sunda ieu gitu. Nah, terus aya aksara Sunda teh jumlahna aya 30. Emut nya aksara Sunda jumlahna aya 30. Anu
dibagi ku babaraha bagian. Hiji 7 aksara suara vokal. Jadi huruf vokal nanti aya 7 nya. A I U E O. Biasana A I U E O di alfabet biasa aya 5 aya 7. Nah, terus 18 aksara ngalageuna atanapi konsonan. Janten konsonan teh aya 18. Nu asalna ti sora basa Sunda jeung 5 aksara ngalageuna konsonan nu asalna tina bahasa asing. Nah, di samping eta dikenalkeun oge lambang-lambang bilangan anu mangrupa angka. Tah angka oge aya lambangna gitu. Tah eta anu kudah ku hidep ditetanan, diapalkeun lah gitu. Nah, terus naon aya benten aksara suara vokal lah gitunya ngalambangkeun bunyi fonem vokal mandiri anu ngandung suku kata nu tiasa nempatkeun posisina tiasa di awal, tengah, oge akhir. Nah, sedangkan aksara ngalageuna nyaeta tulisan anu dianggap tiasa ngalambangkeun bunyi fonem konsonan jeung tiasa ngagaduhan hiji kata. Oge suku kata nu tiasa nempatkeun di posisi awal, tengah, oge akhir. Gitu. Janten intina mah dina wangun kalimatna mungkin hidup bakal nitenan dua konsep ieu. Konsep vokalna sareng konsep ngalageunana gitu. Nya maksudna teh aksara suara sareng aksara naon cenah anu tadi ngalageuna atanapi konsonan gitu. Kartosnya kartos. Nah, terus di salajengna terus aya wujud fisikna. Nya bentuk fisik dari sebutna ge bentuk fisik aya lambang. Aksara Sunda termasuk tanda vokal. Teh ditulis pada posisi aya miringna 45 derajat dugi ka 75 derajat. Jadi perbandingan ukuran fisik aksara teh mangga eta mah boh vokal, boh ngalageuna konsonan ditulisna 4:4. Iwal ti naon aksara ngalageuna ra 4:3, ba dan nya 4:6. Serta untuk aksara suara i untuk i-nya kangge i teh 4:3. Nah, ieu mah konsepna lah kitu nya. Terus aya oge yang saterasna lah. Langkung jelasna kin urang tingali di bentukna langsung. Nah, jadi tata tulis aksara Sunda. Jadi sistem penulisan nanti aya rarangken tanda vokalisasi atau penanda bunyi yang berfungsi untuk mengubah. Jadi ieu bentukna lambang, upami misalnya tadina ka hayang jadi ki kudu dikumahakeun. Eta aya lambangna. Tah lambang eta anu kudu hidup diapalkeun. Sangkan naon? Sangkan tiasa ngarubah posisi anu tadina ka jadi ki. Anu tadina ka jadi ke gitu. Nya kartosnya langkung kartos di urang tingalikeun. Nah, terus lambang vokalisasi dimaksud teh jumlahna teh 13 lambang sadayana. Anu penempatan terbagi 3 kelompok. Di mana wae anu di luhur, anu di kanan, di kanan di kiri, anu di handap gitu. Tangkin urang tiasa ditinggal lah di lambang anu jelas-jelasna gitu. Urang tingali we di slide salajenanya. Nah, ieu mimiti heula urang titenan aksara suara vokal mandiri. Totalna aya 7. Emutnya aksara suara jadi aya dua bagian. Hiji suara, 2 ngalageuna. Suara jeung ngalageuna. Ngalageuna teh konsonan. Suara vokal mandiri terdiri ti 7 lambang. A, I, U, E, O, E, E. Nah, di dieu. A lambangna tuh kos kitu lambangna nya. Set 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 tah gitu. Terus A, I, U, E, O. A, E, I, O, U, E, E. Nah, ieu kurang lebih lambang-lambangna kos kieu tah. Ieu teh disebutna aksara suara. Gitu. Nya kartosnya kahartos emutkeun inget-inget ieu lambangna teh kos kieu lamun A kos kieu E kos kieu I kos kieu O kos kitu U kitu E punten sareng tah kos kitu nya punten upami lepat kitu nya A dan seterusnya lah gitu nya.
Tah terus aksara ngalageuna disebutna konsonan. Totalna aya 18. Ieu lambang-lambang anu kudah ku hideup apal. Nya. Tah, ka, ta, ya, ga, da, ra, salajengna. Ieu mungkin ku hideup bakal dirubah konsonanana. Huruf tukangna. Ka jadi ki, ka jadi ke, kumaha? Ta ieu lambang-lambangna. Ca jadi ci, caci misalnya. Ngaran kan biasanya gitu, nga jeung ra tambah n kumaha gitu nya. Gampil tuh, gampil lamun misalnya kintos eta mah kin gua apa dikintunkeun konsepsina dalam bentuk PDF na di grup mapel nya, di grup WhatsApp kin hidup tiasa baca di dinya sanaos ningali di video ieu hidup tiasa maca di bumi kumaha konsepna kedah dikumahakeun tah angkin didinya hidup bakal apal. Tak IG sanes mung ayeuna hungkul gitu nya tak angkin ieu hidup kedah baca kedah titenan di bumi sewang-sewangan ngeunaan aksara Sunda ieu. Gitu. Lambang-lambangna sapertos kieu sadayana nya. Dimulai ka dugi ka ha. Tu ha oge ma sabaja wapaca lananga oge saterasna nya. Tah terus aksara ngalageuna konsonan anu 5 buah di surupan bahasa asing. Naon wae? Aya fa, aya va, aya sa, aya ka, aya za. Tah ieu lambang-lambangna anu kedah ku hideup apalkeun bentuk-bentuk lambangna. Tangkin urang tingali di dieu terus kin ku Bapa di PDF-na entos dipasihkeun conto ngadamel kalimat dina wangun simbol kieu gitu. Kantun kun ku hidup di pelajari di bumi, dianalisis di bumi upami misalna teu kahartos langsung tiasa diskusi di grup WhatsApp gitu pangitunnya. Nah, terus aya deui rarangkeun penanda bunyi vokalisasi. Tah, ieu anu pentingna naon? Anu perubahan bunyi vokalisasi. Anu tadina ka jadi ki, anu tadina ra jadi ri, anu tadina nga jadi nyi. Ieu tah anu kedah hidup. Jadi aya perubahan. Anu kahiji, rarangkeun anu ditulis di lambang aksara ngalageuna jumlahna teh 5. Rarangkeun anu ditulis di luhur, nya di luhur. Simbol-simbolna terus di luhurna. Hiji disebut aya panghulu. Panghulu teh ngubah bunyi vokal aksara A jadi I. Contoh, tadi 7 jeung 7 eta K disebutna. Terus upami misalnya ditambahkeun simbol, tah simbolna teh kos kieu tah. J nya. Simbolna J sapertos J geuning nya. Upami aya 7 terus aya J-an di luhurna jadi J. Jadi Ki, punten. Sanes J nya janten Ki anu tadina K jadi Ki. Terus anu kadua, pamepet ngubah bunyi vokal aksara ngalageuna anu tadina A jadi naon? E. Ke. Jadina teh kitu. Ku simbol naon tuh simbol V. Nya anu kadua pamepet. Terus anu katilu paneuleung. Paneuleung teh kumaha? V terus aya cagakan di lebetna. Paneuleung. Jadi ngubah vokal aksarana teh ngarubahna anu tadi A jadi E. Jadi ke tadina K jadi ke. Gitu ya. Terus sae terus salajengna terus aya di panglayar tuh panglayar juga gitu tah set nya panglayar set jadi nambahkeun konsonan R anu tadina K jadi kar tiasa kar kara bisa kar bisa kara on ieu tambahkeun simbol kitu di luhurna jadi kar atosnya. Nah terus anu kalima disebutna panyecek. Naon panyecek teh? Tuh aya lingkaran leutik di luhureun simbol ngalageunana. Contoh anu tadina K jadi naon? Jadi tambahan eng jadi kang. Gitu. Kang baso misalnya kantun ditambihanin sajen gitu nya. Salajengna punten nya rada kageser kaluhur gitu nya tapi jelas panginten nya. Nah anu aksara ditulis
ngalageuna jumlahna 3 nyaeta rangken anu ditulis di bawah di handap maksananya di handap aksara ngalageuna teh aya 3 buah naon hiji panyuku teh ditambahkeun sami angka 7 di handapna jadi ngarubah anu tadina a jadi u contoh ku gitu kusaha bisa kusaha bisa kantun 7 handapun 7 gitu ya jika angka 7 nya nah terus anu kadua anu kadua punten anu tadi anu katilu nya anu kadua panyakra anu kosuma lambangna tah tiasa ditinggalnya anu kos kitu lambangna jadi nambahkeun bunyi ra contoh kra nah kerajaan tiasa terus anu katilu panyiku lambangna tiasa katinggalnya di dinya nah anu jadina dia nambahkeun la jadi naon kla jadina kitu ditempelkan di handap nya nah salajengna rarangkeun anu ditulis sejajar jeung aksara ngalageuna jumlahna aya 5 anu kahiji paneuleung dirubah jadi naon cenah anu tadina a jadi e kumaha bentukna simbolna jet kos kitu tah jetna aya stripan di tukangna eta paneuleung ngarubah anu a jadi e terus anu kadua panolong beda huruf jet stripna dihareup gitu kan tah eta disebutna panolong jadi ngarubah anu tadina a jadi o jadi ko gitu anu tadina ka jadi ko kartosnya nah terus anu katilu disebutna pamingkal teh nambahkeun bunyi ya pada aksara ngalageuna anu disesuaikeun jeung naon vokalisasina contoh misalnya simbol anu kosuma tah simbol anu kos itu strip teu kabur terp ka handap kia jadi kia nya anu tadi ka jadi kia gitu terus anu kaopat pangwisan mah garis doang 2 gitu ditambahkeun mungkin di samping katuhu nambahkeun bunyi h di belakangna nya di pangkerna teh aya huruf h anu tadina ka jadi kah gitu upami aya simbol eta jadi kah terus anu kalima disebutna pamae jadi ngaleungitkeun bunyi vokal aksara ngalageuna umumna teh diangge di akhir nya jadi upami misalnya butuh katana teh di ujungna ra dipaehan tah ra teh simbol ra teh jadi r hungkul anu kapakena jadi huruf kahiji hungkul anu kapakena contoh jadi ka jadi naon tambaheun simbol pamae eta jadi huruf ka doang gitu jadi fungsina pamae teh keur ngaetakeun eta ya jadi huruf kahijina anu aya tapi a na leungit anu tadina ka jadi huruf ka hungkul a na dileungitkeun ngartosnya ngartos sae nah terus salajengna aya 3 rarangkeun deui anu tiasa disandingkeun di aksara vokal contoh hiji panglayar simbolna tiasa katinggalnya di dieu terus aya panyecek jeung aya pangwisan sami wae sih kitu nya tapi ieu tilu rarangkeun ieu teh disandingkeun sareng huruf vokal ai tadi mah huruf ngalageuna amun ieu disandingkeun jeung huruf vokal kartos alhamdulillah sae tah terus upami angka dina simbol aksara Sunda nu kosuma tah ieu simbolna jetna alus nya kos kieu eta angka hiji terus jetna aya corekan di belakangna eta angka 2 angka 3 kaopat kalima dan seterusna tangkin ieu tiasa hidup titenan di slide pangintennya sanes di PDF mungkin anu ku Bapak didugikeun ka sewang-sewang gitu salajengna tah punktuasi atau tanda baca anu digunakeun ngalengkepan penulisan aksara Sunda dina wangun kalimat boh eta alinea boh eta paragraf oge maupun oge eta wacana dilakukeun ngadopsi tanda baca anu digunakeun di sistem penulisan aksara Latin tanda baca anu dimaksudna naon koma punten naon eta titik maksudna nya terus aya titik koma terus double pen terus panyeluk tanda seru terus pananya terus kekentang tanda kutip terus panyambung terus tanda kurung oge sejenna sami nya nah terus upami anu sejenna deui anu lain anu
kaitanana jeung gelar, predikat, oge nu sejen-sejena teh cara penulisanana ngagunakeun penulisan aksara Latin gitu nya. Nah, bentuk sareng ukuran aksara Sunda tah anu kos kieu tah bentukna teh. Kurang-kurang kieu. Sok diajar di bumi ngadamelna upami A kumaha, I kumaha, O kumaha, oge saterusna. Tah, terus ieu bentuk ukuran aksara ngalageuna bentukna kieu nya tuh tingali. Pak, upami ngadamel di buku biasa tiasa tiasa, tapi upami misalnya aya geuning buku naon teh garis-garis geuning ayanya buku matematika hampir sami sok kantu di dinya ngadamel we gitu ya. Carana kitu nya sok dipraktekkeun, kantu dipraktekkeun gitu. Ka kumaha ngalageunana, nga kumaha, ca kumaha, pa kumaha, ba kumaha oge salanjutna gitu nya. Nah, ieu saterusna tina tadi tinggal hidup latihan di bumi. Terus bentuk ukuran rerangkeun tanda vokalisasi tah tingali. Berarti aya di luhur panghulu, pamepet, paneuleung, panglayar, terus panyecek, panyuku, pangwisad, panyiku oge nu sejenna bentukna kos kieu. Ditundana di luhur emot nya upami anu bentuk anu kieu tanda vokalisasi. Terus aya bentukna di luhur, aya bentukna di handap, aya di gigir gitu. Tah, ieu paneuleung belah kiri leutik nya. Gedean anu konsonanna atanapi ageungan ngalageunana. Tah terus panolong palih katuhuna alit di sami gitu. Terus pangwisar ge sami. Terus pamingkal aya di handapna agung nya. Di luhurna teh aya kalimat punten sanes kalimat tapi huruf ngalageunana. Sami sareng pamaeh oge gitu panginten. Nah, ieu penulisan aksara tingali tah kurang langkungna sapertos kieu nya. Aya ukuran-ukuranana kantun ditingali lah nya. Nah, terus salajengna cara nulis aksara suara. Nah, kos kieu cara nulisna dipraktekkeun ku hideuk. Tuh, set gampil lah nya, gampil. Mung naon emut-emut bentukna kade tah eta. Terus cara nulisna ngalageuna tah kieu. Kahiji tarik ka handap, 2 tarik ka handap, terus ga ka luhur ka handap, set tek tek. Nah, gampil lah nya, gampil banget lah. Kantun diapalkeun hungkul ka, ga, nga anu kosuma bentuk-bentukna gitu. Nah, ieu ge sami apalah nya. Terus narangkeun tanda vokalisasi. Nah, kos kieu cara ngadamelna. Tuh nya. Oke, salajengna sami ieu oge tambih anu tadi. Terus cara nulis angka. Nah, cara nulis angka kos kieu. Kada disamikeun nya, kada disamikeun. Oke. Nah, tingali tah kieu. Agama. Tuh, tulisanna kos kitu. Ekalaya, iraha atawa ulama nya eueuh. Kantun ditingali di bentuk-bentukna. Oke, tuh gampil tangkin diajar kos kieu. Bara suku kata dihijikeun terus dirubah keuningnya. Nah, gitu. Ya aksara suara hiji-hiji aksara suara mah nya. Suara mah kan vokalisasi hungkul. A terus ga terus ma dihijikeun. Tah upami aksara ngalageuna kalapa. Tah ieu bentuk-bentukna. Kalapa, gagala, ngalalana, caraka, jajaka, nyata, tamaha. Ya, betul-betul kos kieu. Ieu cara nulisna. Ja aya 2 simbolna. Terus ka 7. Ingat jajaka 7. Gitu. Nah, terus upami dibentenkeun. Tah, ieu dibentenkeun. Darana ieu da, ra jeung na. Na, ga jeung ra. Pa, ha jeung la. Ba, da, ya. Ma terus ka terus ra. Bentukna tingali. Ya bentukna kieu mimiti sa bentukna angka 7 distripkeun na jet. Nah, terus terakhir naon? Rakata. Tah rakata ra angka 7 set strip eta disebutna ra. Terus ka mah 7
sadayana terus tama jet detik terus tarik ka luhur tengah-tengahna jika huruf cek bari bahasa temanya huruf H. Nah, gitu gampil lah, gampil bangetnya, gampil. Nah ini salajengna tambihanana. Nah ini perbedaanna fakultas tuh, fakultas anu di tambahan simbol di handapna karena berubah anu tadi K jadi U makanya tambahan angka 7 lain angka 7 nya simbol 7 maksudnya teh jika angka 7 gitu anu tadi K jadi ku. Nah jadi fakultas ya, tambahan pengkarena simbol kawasan gitu gampil lah nya gampil banget lah. Nah ini rangkaian vokalisasi mimiti terus aya luhurna teu mimiti nini jet ya, lilir bentukna gitu kabeh pamepet tah bentukna ieu gitu paneleung ieu simbolna eureuleu meleuneu weureu. Nah itu si panglayar uang panglayar contohna tah dharma marga sadar. Terus panyecek kumaha panyeta barang bang bentukna kieu jangjang bentukna aya ngawang-ngawang tah eta bentukna tiasa katinggal pangintennya. Terus panyuku buruhu simbolna kieu terus aya simbolna di handap emut panyuku mah aya di handapnya guguru sami di handap murungkut sami di handap. Nah panyakra anu kumaha simbolna teh kitu tah setak. Nah, contoh katana abrag drama prakarsa. Terus panyiku contohna kapling panyiku teh anu luhurna nya terus nyeblak taplak. Nah itu contohna paneleung. Nah paneleung mah di belah kiri nya belah kiri bentukna bebene hese beleke jejeregen. Nah eta kalimatna katana punten sanes kalimat. Terus panolong. Nah panolong mah belah katuhuna santos kata santos huruf ngalageunana. Contoh borolo koromong molongo. Nah simbol-simbolna kantun ditingali di dieu aya bo aya ro aya lo gitu. Terus pamingkal tah kieu katana aya gebiar. Nah tiasa katinggal pangintennya. Terus madia terus sanghyang. Terus pangwisad ieu katana balangah gajah palapah. Nah eta contohna simbol-simbolna tiasa katinggal di pangintennya. Pamae tah ieu contoh pamae teh hayam pae dahar lalahap gudang pangan tingali di ujungna aya angka 3 setak. Nah berarti eta pamae ma jadi M hungkul terus anu terakhir di dieu ba jadi B hungkul lalaba kudu mah kan lalaba tapi kusabab aya pamae di tukangna berarti lalab hungkul. Terus ieu gudang pangan anu huruf tadina huruf Z kitu teh na kusabab dipamaehkeun di tukangna jadi N hungkul gitu. Nah ini pami dinu bangun kalimat urang kudu bumela kana beneran. Tah urang kasih katinggalnya katujuh set jadi eng ura jadi rang karena ditambihan lingkaran di luhur kurang lebih sedikit sa anu disangka ngahianat bangsa tah ieu sa jeung ha saha gitu jawab ieu pananya teh. Nah gampil lah kamu dijadiin kalimat mah gampil pisan tinggal naon tinggal panyecek panghulu oge sajabana apalkeun eta karena ada perubahanana gitu. Nah ieu contoh kalimat langsung mangga atuh pa dileueut caina bilih kabujeng ti ismanten tah ieu tulisanana katinggal pangintennya ngatinggal kedah bisa kin
aya dilarapkeun dina wangun ulangan nya bahwa eta ieu mah pasti meuli nanti bahwa eta di PTS atau napi di PAS kanten siap-siap kedah bisa nya gitu. Nah, ieu penulisan angkana tanggal 18 November 2002. Nah, kawas kieu nya tanggal 18 November 2002 gitu. Eta hungkul nya anu didugikeun dina pangajaran dinten ayeuna diaos deui, dibaca-baca deui ngeunaan materi-materi terkait sareng ieu aksara Sunda kin ku Bapak dipasihkeun slide-na oge kin Bapak masihkeun format PDF-na ka hideep tinggal kantun dibaca-baca kumaha cara nyieun kalimatna dina bangun naon dina bahasa sanes bahasa Sunda tapi aksara Sunda baca ku hideep kin urang diskusikeun sasarangan di grup WhatsApp bahasa Sunda. Nah, eta hungkul anu Bapak dugikeun dina pangajaran dinten ayeuna hapunten bilih aya cariosan anu kirang meunah atanapi penjelasan anu kirang sae anu kirang sapagodo sapikanean kitu nya hapunten oge sadayanana lah nya kum teu diwiji-wiji hapunten bilih aya seueur lepat cariosanana ku Bapak ditutup dina wangun pangajaran dinten ayeuna hatur nuhun mangga semangat terus dina diajarna entong rehna patah semangat dina diajarna sanaos dina kondisi nu ayeuna kos kieu hatur nuhun sakali deui ku Bapak tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.